eta di dieu karitu. Heuh urang aya nyeuseuhan teh bo bebeja nyana. Kakak-kakak, ieu di kantong aya duitan. Hmm, cakakana teh bo jujur amat ieu salaki. Heeh. Sabara duitna? Aya 10.000 cenah ieu. Bo jujur jasa pasti ieu ka ditu na ge jujur. Menang saminggu. Nyeuseuh deui. Duit ka mana ieu nu 1 juta eueuh. Orenganan diseuseuh ku nyana teh bebeja aya duit. Nah eta mah di ditu teh mah disepatan. Disepatan tamba di dieu mah mah teu kitulah. Nah ieu mah keur carita doang. Ieu mah keur carita bebeja urang aya naon indah. Boga bebeja bogana, teu boga bebeja teu bogana. Yeulah nu sok disebut cek urang Bandung mah sa naon kitu ngaranna? Naon ngaranna? Sat kacai jadi saleuwi, kadarat jadi salogak. Kacai jadi tukang ngaji, kadarat jadi tukang sholat. Jadi geus indah jasa teh hirup. Jadi ieu mah kieu bae Neng Badawi, lamun keur teu boga duit sing rajin sholatna. Hanya ulah urun-urun. Engke kanyahoan asal boga duit teh sholat. Abrak-abrakan. Ulah kitu. Boga duit teu boga duit tetep ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ulama ieu nu mantak kaji pendi di bawah jang conto. Nyana mah maot tasbih bae. Geus nyana mah di imah kula ge kieu bae teh aya saminggu kieu peuting beurang. Nah, barang ditanya, "Pak Haji, kok yes, anan ngaranna rajin amat sih?" Lagi punya utang ge kana nih. Rajin jasa. Lamun geus kabayar bae tilok maca shalawat. Tilok yang nama salat ge hampir-hampir. Tak ulah kos kitu. Boga hutang teu boga hutang, boga masalah teu boga masalah, urusan dunia, urusan urang ta'alluq ka Gusti Allah mah teu bisa diungkak engke, tetep bae kudu dilaksanakeun. Urang doakeun mudah-mudahan kedua mempelai panjang umurna. Diberkahkeun hirupna, dilobakeun rezekina jang ibadah ka Gusti Allah, tur dibere keturunan nu saleh nu salihah. Rencanakeun Badawi Fauzi ulah kurang ti 24 boga anaknya. Atuh aya saroleh kabeh mah 24 geunaheun jasa. Daripada urang boga hiji hese tilok aya di imah. Boga hiji ge tilok aya di imah. Menta cai deui, menta jai deui ka cirogok ki goron. Anak tilok aya di imah cenah kiai. Ke aya bapana osok sarua. Atuh tambah turunan. Nah, ieu masih ngade ya. Tetep urang di imah wayah di imah wayah usaha-usaha. Balatan sanasibaka minad dunya. Tetep urang boga bagian dunia, teangan dunia, jang ngeusian kahirupan urang, jang ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ciptakeun keluarga sakinah, ciptakeun keluarga mawaddah warahmah, ciptakeun keluarga anu harmonis. Kembali deui ka diri urang ngaharmoniskeun rumah tangga aya di diri urang, ngabentrokeun rumah tangga aya di diri urang, endek kumaha ge aya di diri urang. Batu cincin ge teu mahal hargana digosokan herang. Pamajikan ge digosokan luis. Luis atau ieu mah ditoel tilok, diparaban tilok atau jibrud. Aya nu ribut bae ku ari pamajikan jeung salaki. Kunaha emang geus ribut bae, Bi? Ai batu digosokan bae cenah ai kula tilok ditoel-toel. Jadi berarti elek ku batu nyana. Nah, tadi ge keur ribut di dieu. Haji Rumdani jeung Haji Mu. Batu nyana mah. Cak Haji Rumdani leungit batuna datang deui cek nyana. Atuh emang lainnya nape kabehan. Kabehan ieu musim batu ieu. Masalah tetapi urang batu naon hartina batu ulah diasupkeun ka jero hate. Meuli batu 2 juta, 10 juta ai masjid diantepkeun ieu bakal disiksa ku Gusti Allah. Naon hartina batu, sebuah batu. Lamun ulah kula nyaritakeun di kitab Muslim, di kitab Muslim Kangjeng Nabi boga gonimah kemudian menang koladah. Koladah teh kalung. Didinyana aya emasan, didinyana aya hirzun. Hirzun teh mutiara-mutiara. Kemudian dijual ku Kangjeung Nabi digerokeun. Ka dieu. Latubang ulah dijual eta kolada, kaluarkeun heula emasna, kaluarkeun heula mutiarana.
mutiara jeung emas lain seperti nu biasa mun deuk dijual kudu zahaban bi zahabin. Ieu mutiara ceuk Kanjeng Nabi lain sambarangan. Naon hartina segede urang make mutiara lamun bangunan syiar agama Allah ieu eleh ku kagedean mutiara. Jadikeun mutiara mah ditungtung ca Kanjeng Nabi syiar agama Allah lah anu kudu diagungkeun nu kudu diluhurkeun. Kitulah ca Kanjeng Nabi sehingga Kanjeng Nabi ngagrokeun la tubau ulah waka dijual heulanan korek heula cokel heula dicokel ngan ulah kadeulean kurus dibe nyokelna disumputkeun ujian. Nah kitulah para jamaah kaum muslimin. Batu mah batu bae sebuah batu hanya batu nya ulah datang ka jero benak hati eta mah anggaplah hiburan bae urang lamun nyaritakeun 2 10 100 juta 1 miliar naon hartina sebuah batu lamun musala masjid majlis taklim nu ngaropaya. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sabada urang ngadoakeun ka kedua mempelai urang oge berdoa mudah-mudahan urang kabehan dibere sakinah mawaddah warahmah dibere bisa ibadah ka Gusti Allah akhir hayat urang kabehan husnul khotimah bisa maca kalimatun thayyibah la ilaha illallah di akhirat urang iring-iringan di bawah bendera Kanjeng Nabi menuju surga Allah subhanahu wa ta'ala. Ala kadar tisim kuring dicegapkeun sakieu hapunten dina samudaya kalepatan sareng kakiranganna doakeun mun saeupul dina hajatna mudah-mudahan dibere berkah ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sakitu bae wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.